Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS Nincak bagian ke-5. Para wargi sadaya kocapkeun Japar sanggeus tepung jeung mantili bari nampak kabungah anu luar biasa. Harita Japar lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Harita Japar para mitra ngarasa bunga nampak kabungah hate yen mantili nyebutkeun daek dipiharep ku manehna kalawan rek nganjang oge ka imahna. Meuni teu sirikna jijingklak we alewoh ka babaturanana. Sajabat kitu Japar ngagagalkeun kana panitahna narewak aki ehon. Ampir nganci kawanci asar harita si Japar kakara bali. Manehna jalan ti pipir sabab nerobos jalan mapai sawah. Ngan harita si Japar rek ungah ka imah teh ngarogo sabab di jero kadenge sora bapana nu katelah kibar dawi alias si rewok keur awong-awongan meuni matak ngahariwangkeun. Atuh puguh we para mitra keur si Japar reuwas manehna ngagerendeng jeroin dadana bari ngadedengekeun ti pipir. Nah maka saha si abah meuni awong-awongan kitu? Napa sea kitu jeung si emak? Tapi da teu kadenge aya nu ngomong kajabat ti sora si abah hungkul. Nah maka sahanya? Coba eta meuni ngagoblok-goblok gitu si abah. Aduh. Nyaan matak paur we lamun geus ngadenge si abah emek. Teu beda we ti haokna Bima atau Bratasena. Kitu dina gerentes hate si Japar tuluy ungah jalan ka dapur kasampak indungna nu katelah biarsa keur ngadedempes di dapur repok si Japar nanyakeun, "Ma, ari si abah mah ka saha teh?" "Entong tarik-tarik teuing ngomongna, puguh keur ngamak ka murid-muridna." "Mah kitu wani nyampeurkeun eta bapa maneh mah. Sok terus ngabarerang lamun disampeurkeun teh sok komo lamun milu ngomong. Nu matak cicing we heula di dieu, tong ka jero barina oge." Biarsa ngahuit nyarek ulah geruh. Malah biarsah keluar ti dapur kalawan leungeun si Japar dikenyang tuluy saricing di pipir dan nyaeta sieun kabarerang. "Kalana?" Bah rewok ngagero ka anak buana. "Ieu bah, teh maki kalana bari tangga." "Di mana kabangina si galuma si kucileuk teh?" "Di itu bah, ting naon ngaranna teh da teu apal tuh." "Pada make diajakan mantuk sagala matak naon peresan sakalian nyawana manusia kitu patut mah. Teuyahana kerja cenderung teh sia bagong sia." Cepet bah rewos nampiling beungeut anak buahna katelah Ki Galuna. Manehna kapanggih ku baturna geus ampir aya kana 2 tahunna Ki Galuna. Harita teh para mitra eueuh balik-balik ti sawada di udag-udag ku mantili. Harita Ki Galuma kuat ngabangkieung di gitik satakerna. "Hari sia gableg polon teh ha? Aing nita kasia sotenan lain nita modaran manusana deuleu. Tapi di tetangga rebut isim jeung Gobang Naga Sakti tina kokot si Ardasi. Nah ricek siang ado di pahala bari sia nyebutkeun teu kuat ngayonan papaju si Ardasi. Pira ngayonan bapana bisa. Pira aku sia ngalayon bapana bisa kalawan di pahala ku sia. Hari ngayonan anakna budak awewe satepak kuat mabur. Teuyahana keur sia cacentrung teh kala ka irung ngan amru sagede peureup padul sia. Apa si lain kana ngarang nasi Ardasi ha? Anakna teh. Sok ngomong sia bisa dibutik kuduna ku aing ku kampak leuleuh." Bah rewok nafsu ngakidir beungeut semu geuneuk lir beusi atabeuleuh. Apal bah? Tema Ki Galuma nyarita teu tatag. Bari nungkupan pipi nu urut ditampiling ku guruna. Sedengkeun panampiling guruna teh atuh para mitra lain satampiling-tampiling na atuh da ngandung panas nu luar biasa karasana jeung ateul. Sugan mangandung racun we tah para mitra. Saha ngaranna? Jeung apal teh ha? Lamun teu salah dedengian mah memantili bah. Saha? Bah rewok teu boleh sasentak. Memantili ngaranna bah. Tedegan hampir sarua jeung pamajikaneun Jang Japar. Ngan itu mah kulitna koneng jeung bukna panjang dirumahkeun. Kuring mengeja sotenan teu kuat dibabukan ku eta laga. Karasa kana awak menasa panas jeung renyem ateul deui. Sanggeus kuring cukup lila reureuh di tempat
Tuluy kuring balik deui ka urut Jojo patutunggalan jeung si Ardasi. Maksud rek nanyakeun isim jeung Gobang Naga Sakti, sugan manehna can paeh. Barang nepi ka urut tadi nyampak geus eueuh. Tapi kuring teu bono karepan bah terus we di teteangan. Nyambang hiji mah nengang di tengah leuweung. Tapi eueuh jelmaan barang kuring ngareret kapongpok eta imah. Aya kuburan anyar keneh, geus teg we sangkaan kuring teh. Eta kuburan si Ardasi. Ngan teuing ku sadi kuburna, teuing ku anakna nu katelah mantala, mantili teuing kita teu nyaho. Ceuk di jaluma kakara nyarita tatag kitu ge para mitra. Bari melenguk da teu wani neuleuh beungeut anu jadi guruna mah. Manehna ngarasa serab jeung sieun. Lantaran guruna teh para mitra sadaya gede amak kibar Dawi teh alias Bah Rewo. Hari silaing kumaha kalana kungsi meunang raratan teu. Perkara nu nyekel Gobang Naga Sakti. Sabab nurutkeun ceuk si Galuma budak awewe nu ngabrik manehna teh teu bawa Gobang. Ukur bawa we talaga. Bah Rewok malik nanya ka kikalana. Nu batak henteu bah samalah kuring ge kungsi datang ka urut imahna si Ardasik teh. Kalawan ningali gigireun imahna aya kuburan anyar keneh. Tapi di kotek tak di imahna wal eueuh teu kapanggi. Geus kitu mah didorok ku kuring imahna ge. Ngaduka teuing lamun dibawa ku budak awewe mah nu tos ngabrik ki Galuma. Teh mah kikalana sajelasna. Bisa jadi euy digubug. Bisa jadi digubug ku anakna nu katelah si Mantili teh euy. Lamun digogobrogna eueuh mah. Dayat atuh sia mah gara-gara si wawalak teu bubugu si Ardasik kalau dipahala. Geus kieu dewek bingung kudu ka mana neanganana. Mangkaring ti baheula dewek mika butuh ka eta Gobang nu sakitu ampuhna. Kahayang dewek teh tong dipahala tuduhkeun we tempatna keur bagian dewek anu nguruskeun mah. Dar kalaka di pahala tak ku si monyong si tegableg pikiran si eta kudu kekenyos padeul teh. Tapi hayang nyawa isuk bageto si lain ari di teh itu. Sugan jeung sugan diparengkeun bisa panggih jeung anak si Ardasik nu katelah si Mantili. Geus moal salah deui tina taksiran pasti dibawa ku si Mantili. Lamun kapanggih ulah dipahala ku si lain tapi kudu dibawa ka dieu jeung jelmana. Perkara di ditu kieu tanggung jawab dek. Pokona mah perkara di ditu kieu nama tanggung jawab dek pokona mah. Yung itu keur ngaraso heula sia. Kayak di mana rek arinit ku dewek di bejaan waktuna. Cek Bah Rewok teu hararese anak buahna tarurun. Tuluy barali ka panganyrekanana sedang Bah Rewok terus jamotrot. Hatena ngarasahan heueul sabab anak buahna teu hasil. Geus areueuh maka kakara Biarsah jeung si Japar kakara wani arungah ka imah. Tapi saurang ge eueuh nu wani tumanya naon-naon sabab Bah Rewok katinggalina keur jamotrot keneh. Atuh si Japar harita ngoloyong asup ka kamarna. Bari pantona ditutupkeun goloyoh ngedeng nang karak bengkang. Nangeuy sirah kituna teh sigana terus ngalamun. Ari Biarsah inungna terus samirun seuneu rek nyangu. Sorena nu kira-kira para mitra pukul 5 Bah Rewok ngadaweung di tepas. Awak ukur make kaos sangsang jeung celana pangsi dibeubeureuh segede tampah. Suku sabelah ditaekeun kana kursi. Kelepus udud padudan. Haseup nyerebeng geus kitu Bah Rewok ngagegero Biarsah pamajikanana dititah mawa cai kopi. Teu hararese Biarsah gancang nyician cai kopi sagelas kalawan dianteurkeun ka tepas. Ari si Jabar geus balik acan mana? Bah Rewok ngareret. Geus, teh mahal Biarsah pono. Tas di mana cenah meuli kakara balik waya kieu? Ari balikna mah geus lila ngan teu wani nepungan ka abahna. Sabab abahna keur amak-amakan ngarabak ka barudak. Samalah nyempot we jeung kuring di pipir. Eta sieun ngadengi abahna meni awang-awangan kitu atuh. Atuh da pusing aing mah ku balek si Galuma. Disangka ku aing mah terus kojor ari henteu kairingkeun ku si kalana. Meni jol ieu nu sahulueun pisan manusia teh. Komo lamun ditaritah nyokot mutiara tina lak-lakan naga meureun. Cacak dititah neneangan nu ngarawatan Gobang Naga Sakti ge nu hasil. Mangkaning dipikahayang ti baheula keneh ku aing teh. Ari cek kuring mah geus atuh abahna ulah ngarep-ngarep barang anu eueuh. Mana kitu ge nya lain pimilikeun urang, pilikeun abahna lain. Kapan kitu ge parabot aya kana 4 rupana. Keris uluk 7 hiji, keris uluk 8 aya. Batu ulung boga atuh bedog ditinggal karuhun kuring aya. Nu matak geus we ayeuna mah ulah ngarep-ngarep barang nu eueuh barina oge. Sanajan haben dipapai oge da. Anu boga mah moal kapanggih, buktina we si Galuma geus aya 2 tahunna balik lengoh geuning. Atuh si kalana jeung baturna duaan menang 2 bulan leuwih teu hasil apaan? Cek Biarsah ngabawadian kanu jadi salaki. Ya Arsah,
Aing masing nepi ka modar ge moal oleh panasaran lamun eta gobang naga sakti can kapimilik ku aing. Rup ku padung rap ku lemah ka urugan tanu beureum aing moal oleh panasaran. Maneh mah moal nyaho kana kaampuan eta gobang atuh. Aing geus neuleuk kieu barangna, hanya kalwe baheula ku awewe nu manggihan murag kana jurang. Lamun aing bisa ngarawatan eta gobang naga sakti sigana kasenangan aing leuwih ti kieu. Kalawan dipakaserap ku sararea. Mauna teh eta gobang luar biasa tuh. Baka urang teh senang lantaran geus pasti batur sarieun. Sedeng musieun teh meureun santeun atuh. Jo ieu mere upeti ka aing. Temal bah rewok atuh jep biarsah jempe. Teu daek nema deui taksiran ngarasa sieun. Ka mana si Jabarna? Itu keur aya di kamarna. Hesde. Ka teuing atuh. Cing teu bola ka itu. Lamun teu hesna ka dieu. Dewek aya tanyakeun perkara anakna si Wiranta. Sabab kamari si Wiranta nanyakeun ka dewek narek jarinteuna si Jabar miharep ka anakna si Wiranta. Cek bah rewok koloyong biarsah ka jero. Tuluy kebat asup ka kamar kasampak si Japar keur ngajepat bari ngaherang. Japar, saleh henteu maneh teh? Tanya biarsah bari ngelol tina lawang. Henteu mah, ari kitu aya naon? Teh mah si Japar ngorejat hudang. Ka ditu cenah cek abahna. Rek naon cenah? Si Japar semu kaget. Nyaho teuing da teu barang tanya mah oge. Jong ka ditu sampeurkeun heula kumaneh bisa perlu penting. Sabar rencana abahna amakna tadi. Geus sugan mana nitah nyalukan maneh oge. Temal biarsah sirilik si Japar nyampeurkeun ka tepas. Samalah indungna ge nuturkeun. Naon bah? Tanya si Japar neuteub kana beungeut nu jadi bapa. Juk heula nya. Dewek rek aya tanyakeun ka ilaing euy. Ceuk bah rewo. Gek si Japar diuk dina kursi ngareneng jeung indungna. Ari si laing bener geus sahadean jeung anakna si Wiranta. Bah rewok neuteub seukeut. Nya apa ari kitu? Tema si Japar semu gugu. Nyata kieu euy. Basa kamari basa dewek balik ngadu domba papangi jeung si Wiranta. Samalah manehna salalajo ngadu domba di mana raja. Nyarita si Wiranta nanyakeun ka dewek, heuh nanyakeun perkara si laing jeung anakna teh. Eta kumaha maksud si laing? Narek jadi kawin, lamun rek jadi kudu buru-buru atuh bebe jaga kolotna ulah aya jadi arep-arepeun. Teu kitu lamar heula ku ilaing acan mampu ngawang rumah tangga mah deuleu. Bah rewok nanya kenapa badegan si Japar anakna teh para mitra. Meunang sawatara jongjongan mah. Nu ditanya kitu kudu jadi bapa si Japar ngabetem we bari silah melenguk taksiran si Japar ngarasa bingung kumaha ngajawabna. Lain ngadapen ngabetem sia ditanya ku kolot teh. Ngomong atuh heung nemalan kos nu bego sia. Teu bisa ngomong sia teh ha. Tambiling sia ku aing. Pokna deui. Padahal si Japar ngabetem sotenan ngarasa bingung. Sok sieun bapana teu ngarujukan rek miharep ka mantiri. Rek ngomong moal si laing teh awan. Cek Badrawi teh para mitra cek si Bah Rewok teh kieu. Rek ngomong mah si laing teh jawab. Rek bah. Tema si Japar si ganu geumpeur. Nah, atuh manihara rese deui. Pila ge ditanya kitu ku kolot kumaha mun dipariksa kudu wajib sia. Anak jawara anak aing mah sia kudu tegas deuleu. Ulah rap-ap eureup kitu kaos lain lalaki we sia. Alah kumeup kitu. Banding sia ku aing. Soalna para mitra sadaya. Para wargi anu mulia, harita atuh para mitra si Japar tuluy nyarita. Kieu bah kuring tadi mah rek nyacu marita ka abah. Ngan tadi abah keur amak jadi boro-boro wani pok malah teu wani nyampur-nyampurkeun acan atuh. Caricing we di bibir jeung emak. Ku kieu bah perkara kuring geus sahadean mah. Jeung anak Mang Wiranta mah rumasa kuring teh nya. Ngan si ganari dijadikeun mah moal bah. Si Japar kakara tatag nyarita. Nah kunaon make moal dijadikeun sagala ha? Nah anak nasi Wiranta teu balik kitu kalakuanana. Lain teu balik kalakuanana bangan mau diteruskeun we lah. Sabab kuring geus boga deui kekenalan malah nu ayeuna mah tegep bacaan anakna Bang Wiranta. Sajabati kitu budak awena sopan lungguh deui. Lamun diparengkeun tepung teh mah jeung abah atawa jeung emak geus moal henteu cop kana hate abah jeung emak. Jadi wane geus boga di kabogo sia Japar. Heueuh kumaha pipikiran maneh Japar teu puguh teuing. Nya mah ya kumaha atuh.
aya kitunya abong kena kelakuan kolot tuluy we nurun ka anak. Ye lesot ieu gap ieu lesot itu gap ieu kumaha nya turun jiga nurun pisan. Tong mamawa ka babana atuh deuleu aing ngomong teh sia Arsa. Tambiling sia ku aing deuleu. Tapi heueuh deui sia Jabar sia mau pisan kabalegan deuleu si lain teh. Rajeun geus aya niat hayang rumah tangga teu awet boga pijodoeun. Ti heula panuduhan dewek anak juru tulis malah geus dilamar sagala dibadokeun ku lain. Pro kahadean jeung anak si Wiranta, can naon-naon geus boga deui kabogoh. Si lain mangadon ngahihileudaan we ka we teh sia. Kudu cara dewek sia lamun geus cop kadinya tara make dingkekeun deui ku dewek. Isuk-isuk tepung sore ditanyaan ku dewek. Malah teu kungsi mimingguan tuluy dikawin. Leung kene kasebut teu awet boga pamajikan tibatan teu awet boga kabogoh mah deuleu. Lah eueuh leheungna ketang sarua we teu baleg. Biasa ti ditu nama nempas. Kana omongan jadi salaki. Nya leung kene teu awet boga pamajikan tibatan teu awet boga kabogoh mah. Kali itu terjadi, kali gagal akhirnya saumur-umur moal boga pamajikan siga jelema nu pencong deuleu. Eta bieu ceuk si lain geus boga deui boga bogoh teh. Kasaha? Bah rewok ngareret ka si Japar anakna. Oh iya ka incuna Ki Ehon bah. Kasaha? Pangdenge ka incuna Ki Ehon? Nya teh mah Japar pono. Da sakanyaho dewek mah Ki Ehon jeung Nini Inot asa teu boga incu deuleu. Bah rewok siga nu heran. Nya mah ge asa kakara ngadenge Ki Ehon boga incu. Na incu ti saha cenah Japar? Biar sah mairan tumanya. Kateuy ngari incu ti saha-sahana mah da kuring ge naon teh tacan alungtik nepi ka dinya nganurutkeun pangakuan budak awewena. Memang geus leuwih teu bapa samalah isukan minta dipapageun ku kuring. Nyarita mah keukeuh we hayang ditepungkeun ka emak jeung ka abah. Geurek lamun isukan pareng mah kana ka dieu abong lamun emak tawa abah teu ujug-ujug cop kana hate. Lain kuring reueus boga kekenalan anyar rupana tegep kawasna salembur urang mah moal aya we duana kategepan incuna Ki Ehon mah. Pakulitan koneng umyang guk panjang meles galing muntang. Pangawakan bang-bang mangkaning perawan keneh. Atuh kana barang gawena daekan deui. Tadi ge kapangi keur ngored we di kebon Ki Ehon. Lamun seug manehna kasartaan ku pake alus mah tara barang gawe nu kasar. Moal nu nyangka padaran ti kampung atuh bah. Pasti disangka ku batur urang kota teh urang dayeuh. Cek si Japar asa reueus. Da memang nya para mitra. Rupa mantili geulis cacak make papakean samodel urang kampung oge. Da digambarkeun ku Mang Jaya ge para mitra geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina. Cenah para wargi sadaya lir bidadari turun ti kahyangan. Da eta tu lamun dipianon teh ditilik ti gigir leungit ti tukang lenyang teh sanes bobodohan. Wah, ngagambarkeun kageulisan para mitra mah tungtungna. Para wargi sadaya harita kibur dawi nyarita deui para wargi. Ya kajeun atuh ari kitu mah. Eta kumaha atuh jeung anak si Wiranta. Mangkaning manehna minta kaputusan deuleu ku jadi gundeuna. Batakeun bah eta ongkohan kuring mah teu resepna teh ka anak Mang Wiranta mah nya. Ku jalingkakna jeung teu sopan deui bah. Ka kuring nyebut teh ngaran we tapi ieu mah incuna Ki Ehon nyebutna ge aha ka kuring teh. Atuh ceuk manehna ka abah jeung ka mak. Moal nyebut abah ka emak moal nyebut mak cenah kitu. Haha. Dari ka dewek nyebut naon cenah nyebut akang atawa nyebut mamang ka indung lain nyebut bibi meureunnya. Lain rek nyebut akang atau mamang ka abah teh. Tapi rek nyebut papi ka abah ka emak nyebut mami. Hahaha si burung sia. Ka kolot kitu beta lamun ka indung lain mah pantes rek nyebut mami Arsa deuleu. Bah rewok ngadak-ngadak asa suka meuni babara katakan. Atuh bi Arsa ge ngakiki. Ari eta ngaranna saha incu si Ehon teh? Pokna deui nanyakeun ngaran nu dimaksud teh ngaran Mantili. Kana ge alus bah, ngumang kana rupa ngaranna mah Mantili bah. Teh mah Japar sajelasna tuh bah rewok rada ngalenyap hatena ngadenge ngaran Mantili, Mantili kitu. Saha? Pangdenge teh Mantili? Nya Mantili alus bah ngaranna ge. Teh mah si Japar. Alus ngaranna mah. Mantili. Eta ira cenah rek ka dieuna Japar. Isukan ku kuring rek dipapakeun dan cara manehna canyahoun ka dieu mah. Moal bohong manehna rek ka dieu. Abah mah nya make ngabohong sagala bah. Lantaran manehna sorangan keukeuh hayang ditepungkeun ka abah jeung ka emak. Samalah tadi ge lamun manehna teu keur barang gawe ngored mah di kebon, pasti ka dieu bareng jeung kuring. Syukur. Syukur ari rek ka dieu mah.
ngarah dewek nyaho sakalian ku dewek rek ditalek. Cek Bahrewok geus kitu masih Japar ngaleos rek katampian. Biar sah neang sangu ka dapur ari Bahrewok harita ngagerendeng jero dadana. Waduh. Boa-boa kabogo si Japar teh ngaran si Mantili anak si Ardasi. Sabab nurutkeun ceuk katerangan si Galuma. Nu ngudag-ngudag teh ngaranna Mantili. Nya aya alusna si Japar boga kabogo ka incuna Aki Ehon ngaran Mantili. Sugan we nya anakna si Ardasi bari kobang naga saktina aya di manehna. Ngan kumaha lamun manehna henteu teu masrahkeun. Nasina disiksa heula kitu ku si Kalana atau ku si Baduy. Tapi gampang disiksa sina diyakinkeun heula ku si Galuma. Tangtu manehna apaleun keneh kana rupa nu ngabebrik manehna. Nah mending peuting kewe kitu sina dibawa ku si Kalana jeung si Baduy. Da ku si Galuma bisa apaleun kana rupa si Galuma hayo ke mabur. Hari ayeuna kaceuri teuing jeung bisi moal daekeun budak awena. Nu tangtu curigaeun sajabati kitu dicopot. Dicokot beuting-beuting mah bisi teu dibikeun ku si Ehon. Kajen isukan di mana ku si Japar dibawa ka dieu. Tapi sina diintip heula ku si Galuma. Lamun ceuk manehna nya si Mantili anu ngabeurik manehna ku aing si Japar rek sina pura-pura barang beuli heula. Ke di mana si Japar geus eueuh ka karaai sina dibawa ku si Kalana atau ku si Baduy ka imahna. Tapi ayeuna aing perlu ngabejan heula ka barudak. Kitu dina gerentos hate Bahrewok para wargi. Teu diengkekeun deui harita keneh rek nepungan anak buahna. Dur bedug magrib harita Bahrewok geus tepi ka panganyerkan anak buahna. Kabeneran nyampak araya keur ngariung di tengah imah. Samalah tas dalahar kalacat Bahrewok ungah teu kungsi punten heula ujug-ujug bus we asu. Dah kebenaran araya euy. Keur naraon di teu garap-leh. Cek Bahrewok gek diuk sila tutung. Keur kieu we bah pugutas cangkat dalahar teh. Geuning si sinarieun buburit-burit ka dieu bah aya naon teh bah? Ki Kalana miheula ananya. Nu batak euy. Dewek burit-burit ka dieu aya dongengkeuneun ka sarelea euy. Pugu dewek ngerasa kaget. Kaget aya bunga aya. Ari kaget perkara anak dewek heuh si Japar. Bari kitu rek kawin bah. Lain rek kawin sia. Kelana dewek can paret ngomong ulah waka dipotong sia. Bieu si Japar cacarita ka dewek. Cenah mah hubungan hahadean jeung anakna si Wiranta moal tulus dijadikeun. Nya bieu ku dewek jeung ku indungna rada digelendeng. Ti heula dituduhan pi pamajikaneun anakna juru tulis desa. Malah geus dilamar naonan ari heug dibedokeun si Japar. Nya kekelana leuh jeung anak si Wiranta. Kakara 3 bulan geus nyaritakeun moal dituluykeun. Nya harita cacarita ka dewek yang manehna boga deui kabogo anyar. Aduh, nah eta si Kasep mun digetual gonta-ganti kabogo. Ari na ka urang mana cenah kabogona teh bah? Si Kalana rada mesem. Tah. Ari nu bieu manehna nyebutkeun boga deui kabogo anyar teh cenah. Ka incuna Aki Ehon deuleu. Incu Aki Ehon, nu mana bah? Si Kalana semu kaget. Manehna neuteub kana beungeut Bahrewok. Aki Ehon salakina Ninot nu imana nengang di pasir. Oh, anu kungsi panggil di pengaduan hayam teh apa? Ki Baduy milu tumanya bari ngarongkong wadabako anu Ki Kalana. Tah, heuh bener euy. Nu kungsi panggil di pengaduan hayam. Geuning harita. Oh, Aki Ehon, apa kuring ge? Nah, Aki Ehon boga injuk itu. Si Kalana kakara ingeteun para mitra sadaya. Ari cek si Japar mah nya boga ngan indung bapana geus paeh. Keun perkara ganti deui kabogoh ku dewek oge teu dicarek teu dicerita. Ngan dewek rada ngagebeg euy. Ras inget kana katerangan si Laing. Heuh ti si Laing, ti si Galuma deuleu. Bahrewok ngareret ka si Galuma. Para wargi sadaya. Harita Ki Galuma harita teh barang ditanya. Kudu jadi kuruna tuluy nyarita. Ingat kana katerangan kuring kumaha bah? Ki Galuma nanya. Ingat kana katerangan si Laing euy. Cik si Laing sanggeus semahala si Ardasi teh terus kungsi Jojo patutunggalan jeung saurang budak awewe. Tapi ka Laing ponok bool ngadon cicir. Eta si Laing samemeh ayeuna budak awewe teh kungsina nyakeun heula ngaranna. Dan saha bah? Ngaranna budak awewe nu ngabeurik si Laing sabok blok. Ulah kamu katuh. Sia mah belagu pisan ditanya ku aing teh. Bodoh sia. Kumaha? Sun ngaranna teh ya. Harap apa-apa pabuk sia ku aing. Para mitra.
galuma kalah ka beuki ngayak-yak beuki sawak. Ningali para mitra guruna leutik poporongos kitu mah. Ditanya ku abdi ge bah, saha ngaranna? Ngaranna teh Mantili, kapan tadi geus dicaritakeun ka Abah. Tah. Ku ayana kitu si Japar nyebutkeun ngaran kabogohna nu ayeuna sarua pisan jeung ngaran nu ngababeri ka ilain teh. Katelahna kabogoh si Japar incuna kiehon ge Mantili deui. Mantili galuma ngahulang. Mantili di galuma ngahulang. Coba Mantili anu ngabari silain teh galuma euy. Cekalana boga timuru kadinya. Teuingnya cek. Eta cek Japar kumaha deunganna cenah Bah? Teuing lantaran we ke nyaho. Kana rupa-rupana acan. Ngan kakara nyaho ngaranna cek si Japar Mantili incukna yehon. Pokona nyata kieu. Pangna dewe kadi kahiji ngabejakeun perkara si Japar boga di kabogoh ngaran Mantili. Kaduana isukan si kalana si Badu jeung si Laing. Kalimah dewek. Tapi ulah ka jero cari cing di dapur. Sabab cek si Japar kabogohna ki babageun. Cenah hayang pangi jeung dewek katut inungna si Japar. Di mana geus datang ka imah, ku si Laing galuma sirikeun di dapur. Nah nya laina kabogoh si Japar nu ngabeurik si Laing teh. Tapi eta si Laing apal keneh kan rupa nu ngabeurik si Laing teh euy. Bah rewok nanya kaki galuma para mitra. Wah, tong boro ninggal karasa tahun 2 tahun, Bah. Sanajan ceuk paribasana geus 4-5 tahun lagi apal keneh kuring atuh. Tema aki galuma. Lamun si Laing apal keneh. Barinya kabogoh si Japar nu ngabeurik si Laing gancang ku si kalana sampeurkeun ka jero. Kalawan cek si Laing kieu. Nyai mangkat talataan ku si Japar. Aina nyai kudu kaditu ku Japar ditunggu di jalan. Nyaritana mereka kota, aina Japar keur megat kenaran heula. Kekelanan Bah, can ngarti kuring ieu. Bieu cek Abah kudu kitu nyaritana ka budak awewe. Kapan Japar aya meureun di imah? Cek si kalana semu bingung. Hai, nyata kieu euy kalana euy. Sameme si Laing nyampeurkeun ka jero. Si Japar ku dewek krek pura-pura dititah meuli bako. Kayak di mana si Japar geus ini kakara si Laing nyarita kitu ka budak awena terus bawa ka dieu. Kerem di kamar dewek nyusul ka dieu. Nya nu maksudna mah dewek krek nanyakeun perkara gobang naga sakti teh sugan diampihan ku manehna di imah kiehon. Oh teuing atuh lamun kitu mah kakara kaharti ku kuring Bah. Heuh, kitu euy. Ngan si Laing galuma ka hade sing sirik kana rupa-rupana ulah nepi ka gagal euy. Hayo ke kasamaran deui. Oh atuh Bah, sabab kuring ge apa kana rupa nu ngabeurik teh mah. Sawala geus moal salah deui pasti anak si Ardasi. Sabab ti heula ge nyebutkeun rek menebus getih bapak kula cenah kitu. Tema Ki Galuma geus boga kepastian. Ngaran Mantili anakna Pak Ardasik almarhum. Syukur. Syukur si Laing tenget mah. Tenget keneh kana rupana. Heuh eta mah kitu euy. Omat isukan ka ari mah euy, tapi ulah ka jero. Jalan ka bibir tuluy ka dapur, malah dewek ke moal arek nepungan. Keun bae sina di sing hareupan ku indungna si Japar. Geus sakitu dewek euy rek balik. Bisi inung si Japar almarhum lantaran dewek teu bebeja heula. Rek ka dieu euy. Sukan we kumaha Bah? Isu keneh. Sangkan ulah kabilan datang. Tema Bah rewok tuluy balik. Barang nepi ka imah nyampak biarsah pamajikanna keur ngalong ditepas. Si Japar harita geus ngampi ka kamarna ngaduka geus sare duka acan lantaran Bah rewok can ka jero. Ari Abah natas di mana atunya disangka ku kuring mah keur ngurus hayam we di pipir. Boro diteang ka pipir eueuh nanyakeun ka si Japar nyebutkeun duka teuing deui. Udah nyiar bako, warungna geus tutup, tuluy nyimpang ka barudak euy. Tema Bah rewok ngabohong. Gek piuk dina kursi. Ari si Japar ka mana meni jembling? Pokna nanyakeun anakna para mitra. Di magrib keneh geus ngarengko si Japar mah cenah lieur ngomongna teh. Kajeun geus saes mah. Ditanyakeun sotenan bisi ditititan peuting. Nyata kieu mana lamun bener incuna kiehon nu dipikahayang ku si Japar aya ka dieu. Aku sakumaha mistina. Aya opieun suguhan. Pokona mah kalawan bawa ngobrol ku mana Abah moal wakana monan bisi manen eraeun. Hari kitu mah dising hareupan ku awewe dina ngobrol moal asa-asa. Samalaheug tanya budak awena, nah bener-bener daekeun dibiara ku si Japar. Heuh ulah. Urang teh ulah bakal percaya teuing kanu jadi anak. Ceuk si Japar. Geus daekeun, tapi teuing ceuk jenisna langsung ngomong.
ka urang mah sabab can tepung atuh. Abah rek cicing heula di dapur bari ngadedengekeun kana jawaban manehna. Ngan di mana geus datang si Japar tita kudu-kudu tita ka dapur. Rek ditita heula meuli bako sabab ieu teh rek meuli ka warungna geus tutup. Cek Bah Rewok amanat heula kanu jadi pamajikanana. Kumaha lamun cek budak awewena nyebutkeun suka bari menta tereh-tereh disalametan. Biar sah nanya bari neuteup kana beungeut. Nyari manehna geus daekeun onaman mah kalawan aya pamenta kitu. Sanggupan we ngan perkara waktu ku Abah ge ditangtukeun kitu. Mana eta kumaha atuh Abah? Isukan teh kuring rek nyaksian heula nu di Baruat meureun ari teu disaksian nyaho sorangan loba nu curalingna. Teu lage lamun teu kareret mah ku si Japar aya nu nyumputkeun sego di turuban ku Jerami. Aya kana setengah tolomongna. Maraneun ku si nyumputkeun tolomong deui. Disebutkeun ditatanyakeun ka saha-saha nu ngaku tolomongna. Tak kitu marukan teh. Ai kurang-kurang naon teh telik mah. Loba nu curaling lah. Isukan gitu dibuat teh. Ya isuk kapan tadi mang salwasimna geus ngabejakan. Bejaan isukan rek dibuatan can kitu. Ya ka sawah we ngan sugan geus dibuat ngopi ka incuna Ki Ehon. Pokona mah ulah teu dipanggihan heula ku manehna. Temal Bah Rewok tuluy ngampi dituturkeun ku Bi Arsah pamajikanana. Jepret ngoncikeun heula panto hareup tuluy asup ka kamarna. Para wargi kaum dangu, Batara Surya geus medal nyangan sabudur madam. Marga satwa sabodel manuk-manuk geus raricit bari tinggel berbangun anu suka bungah dumeh panggi deui jeung mangsana beurang. Nu rek sarawah boh nu rek racul boh nu rek di Baruat geus ting araleut sewang-sewangan. Geus puguheun nu inget kana ngalakonan ibadah mah trongkoh koa teu geus tanginas katampian. Bebersih tuluy ngalaksanakeun ibadah salat subuh. Samalah saurang budak bujang oge tayalian ti Japar poe harita merebun-rebun keneh tas tangin geus tanginas. Katampian balik ti tampian rap make baju jeung calana nu bersih. Sasarina mah dina hudangna teh sok beurang bae. Tapi ku harita ngadak-ngadak gorejag dumeh rek mapageun nu dipiharepna teh mantili si hedod edoy. Sanggeus rapih make pakean koloyong Japar nyampeurkeun ka indungna. Nu keur mirun seuneu kabeneran Bah Rewok ge bapana nyampak. Keur sideang da pugu tas di tampian karasa tiris. Mak, kuring rek mapageun mantili teh kalebak mak. Sabab manehna mah tadi papageun kuring. Pokna teh lamun teu dipapageun matak nyeri hate cenah kitu. Bari ngajanteng di lapur nyaritana teh para mitra. Ya heuh jeung atuh ka ditu ngan ulah leleda di jalana. Pantaran mah rek ka sawah nyaksian nu di Baruat deui. Ulah sumbung simbang heula pokona mah nyamanya abdi rek ka ditu langsungnya. Moal sumbung simbang bukan nama. Jadi nanti rek langsung gitu. Oh halus. Gancang balik teh euy. Udah sumbung simbang euy. Bah Rewok mairan. Nya bahal peres lah. Tema Japar tuluy ini nu maksudna mah jeung tujuan tayalian. Rek mapageun mantili. Tapi nu dipapageun teh ka kebonna nu Ki Ehon sapara mitra. Sabab mantili geus janji pasini pasang subaya rek nungguan di kebon. Heuleut setengah jam sabada Japar indit anak buahna Bah Rewok tayalian Ki Kalana, Ki Baduy jeung Ki Galuma. Geus daratang maranehna jalan tukang sakumaha nu dijangjikeun ku Bah Rewok teh. Ari Bi Arsah harita nyelang heula meresan urut sare. Jeung muka-mukakeun janela tuluy sasapu di buruan. Bah Rewok jeung anak buah nu tiluan ngawarangkong we ngaler ngidul. Inca ka pukul 7:30 banci haneut moyan. Japar geus datang deui ngiringkeun saurang wanoja tayalian mantili. Kabeneran Ma Arsah keur sasapu keneh di buruan. Punten, mantili meniliri. Mangga aya geuning tamu. Temal Bi Arsah bari neuteup. Ayeuna mah putuna Ki Ehon teh ceuk Japar nunjuk ka mantili. Oh, ku tadi teh putuna Ki Ehon nuhun atuh geulis ditepangkeun sareng emak. Sami-sami ibu kumaha daramang sadayana. Mantili nyolongkrong sasalaman. Pangestu ucu samulina kumaha nini sareng aki daramang. Alhamdulillah dina waktos ieu mah ibu. Nuhun ari daramang mah atuh geulis kalebat. Ke mah bade ka micen heula runtahnya. Ceuk Bi Arsah atuh kalacat Japar jeung mantili ka jarero. Ari Ma Arsah harita micen heula runtah kajarian di pipir. Sanggeus micen runtah bus ka dapur. Abahna, itu incuna Ki Ehon geus ka dieu geuning. Ngan geuning incuna Ki Ehon meuli tagepna keur abahna. Paingan si Japar ujug-ujug masket we lengket. Bi Arsah ngabejaan ka Bah Rewok salakina.
syukur geus ka dieu mah juga itu sing hareup baheula kumaneh bari si Japar sia ka dieu rek kita meuli bako ku dewek cek bah dewok tu koloyong biarsah ka jero sarta ngabejaan ka Japar rek dicita heula meuli bako ku bapana. Ieu geuning di mah nyai meni watak pika isieun pisannya lah. Tah kumaha ibu sakira raos di dieu mah. Angot di abdi langkung ti pika isieun dupi bapa angkat ka mana ibu? Biasa abah nama isu keneh sok ngurus cocoan nyai. Mun ngurus hayam. Mun alabatan kanu orokan we abah mah ngasih nyai. Aya par. Ka itu lah cenah cek abah tuh dicita rek mangulikeun bako ka jalan. Kamari abah rek meuli bako kaburu tutup warungna. Nyai kan dulu nya. Japar bebeja heula ka mantili. Mangga Kang, ulah kaganggu raos kaganggu ku abdi. Temal mantili aya ku sopana keur mata kayungjun keur geulis teh. Leos Japar ka dapur dituturkeun ku biarsah rek mangiciankeun cai keur sema. Singa heula selasa gedeung euy pangulikeun bako ka jalan. Nu biasa abah meuli teh euy. Kabari abah meuli bako kaburu tutup manten warungna euy. Bisi can buka toko nu di pengkolan terus ka pasarnya. Bah rewok ngasongkeun duit. Teu hararese harita keneh Japar init jalan ka dapur. Heuleut sawatara menit biarsah mairan cai enteh sagelas. Jeung opieunana malah dibakian sagala rupa. Ieu satu ibu lah ngarepotkeun lingi-lingi ibu. Mantili bangun anu ajerih naker. Lah ngarepotkeun naon ucu cai herang geuning nya. Cai goang iteh teu aya tema rencana nu sanes. Tema biarsah gek diuk tuluy ngajak ngobrol urusan nu sejen. Sehingga rumah inti poe lain di dieu we tina salah-salah pantoy na nya budak awewe nu kungsi tarung jeung lain teh budak nu ka dieu. Bah rewok mitah noong kaki Galuma. Teu hararese kojengkang Galuma ngalengkah tuluy nyidik-nyidik. Da puguh pantot sarangna ge rada gede atuh ku saliwat ge. Geus sidik kieu anu disebut incuna Aki Ehon teh bener-bener mantili nu kungsi ngabrik teh. Geus yakin mah Galuma mundur tuluy nyarita haharewosan. Waduh. Nyan bah budak awewe tapisan ngobri kuring ge anakna si Ardasi teh teh. Pokna hari weus-weus. Badar sia galua. Hade sia salah deudean. Bah rewok si ganu cangcaya para mitra sadaya. Dari abah nyan bah eta teh. Eta pisan ngobri kuring teh. Cing bocos ngadadak panon kuring mun salah titinggalian. Daek dicekek ku jurig sumpahna oge. Tema Galuma bener-bener manehna apaleun keneh kana rupana mantili. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Ki Galuma ngajelaskeun para mitra yen sabenerna bener eta budak awewe anu ngudag-ngudag manehna nu katelah mantili anakna Ardasi. Taina kieu Galuma euy. Silain jeung si Baduy balik heula. Silain ngunggah kalana tapi jalan hareup. Ngomong sakumaru caritakeun ku dewek basa beuring tadi. Jeung itu buru-buru bising si Japar kaburu datang. Ngan di mana geus tepi ka ditu gancang asupkeun ka kamar. Bah rewok marentah teu hararese tiluan kalaluar. Ki Galuma jeung Ki Baduy para mitra kebat baralik ka panganyerkanana ari Ki Kalana ngoreleng ka hareup. Parang harita biarsah teh geus init ka sawah samalah bebeja heula ka mantili. Kalacat Ki Kalana ungah pok Ki Kalana ngomong siga nu heueuh. Punten nyai ngaganggu sakedap nyai. Cek Kalana bari ngajanteng dina lawang can wani diu. Mangga bapak dilebet atuh calikna. Temal mantili sopan bus Kalana ka jero tuluy diu heula. Dupi nyai teh leres kitu nu ka dieu sareng Jang Japar. Leres bapak dupi kitu? Mantili teu. Eta nabi bapak tepang sareng Jang Japar di jalan. Anjeunna biasa saur ka bapak suruh anjeunna teh diantos di jalan bari ngagalih bako kangge ramana sakantenan. Bade barang galus saurna teh kanggo nyai gitu. Cek Kalana teu ciri-ciri ngabohong. Di jalan di mana bapak? Mun di ditu di jalan geus ku bapak diajabkeun jalaran me ge saur Jang Japar kada disarangan cenah ku bapak bilihnya itu acan udinga jalanna kitu. Tema Ki Kalana. Kumatunya mangkaning ibu teu aya nuju angkat ka Serang piraku abdi teu wartos selama. Sawios teu wartos lagi jalanan sanes bade mulih. Yang ge tangtos ka dieu deui sareng Jang Japar. Matunya yang bilih diantos-antos ieu. Mangkaning bapak bade aya kapayugeun sanes iteh. Tema Kalana. Ku dasar kitu mantili teu boga rasa curiga naon-naon, percaya we kana omongan Ki Kalana. Harita keneh mantili kairingkeun. Sanggeus nepi kaburuan imah nu cicingan ku Kalana jeung pada baturna. Pok Kalana nyarita bari ngarandeg.
Nyai mah kalabat geus sekedap pokna. Atuh tadi mantili henteu ngabogaan rasa curiga naon-naon. Ku ayeuna jadi timbul curiga jeung asa teu gararana hate. Ceuk pikirna buah-buah ieu jelema rek nipu kalawan rek milampah goreng. Har kunaon ari emang kapan tadi nyaurkeun diantos ku Kang Japar di jalan nang ayeuna miwarang kalabat heula. Tanya mantili netep seukeut kana beungeut kalana. Mun tadi mah ngantos di jalan nang ayeuna teh Jang Japarna nuju ngagentos heulangeuan. Nu saya antosan di lebet. Tema kalana nyarita leuleuy di palar mantili daek unga. Ah, bios diantos di dieu we mang. Mantili mugen teu daek ungah para mitra sadaya. Kirang sae diantos di luar mah Nyai sareng panas deui. Di tepas atuh ngantosna ari teu keur kalebet mah. Kalana siga dumaksa. Bios di dieu we di luar mang. Mantili mung teu waleh mugen. Nyai maya ku teu kenging diangkeun pisan geuning kayak kumaha upami Jang Japar sareng Ramana Bendu ka Mang. Ili disangki Mang teu ngangkeun we atuh Mang disangki henteu tumut kana piwarangan Jang Japar. Bisi anjeunna Bendu bios abdi tanggal waler Mang. Tong ngangosieun-sieun teuing sanaos Ramana Bendu ge dising hareupan ku abdi. Mantili siga nu nemongkeun kawan uluk-uluk. Nari Nyai sasauran teh sok kaliasan kitu. Kumaha upami seug kadangueun ku putrana tapi kudu sanes seug diwartoskeun ka Ramana Jang Japar. Tadi teuing we pinten ngamukna teh. Mangkaning Ramana Jang Japar teh atuh satetar kambung ieu mah teh aya duana jami nu sugih pangarti beunghar ku pangabisa Nyai. Manu luhur penekna malah tos masagi sagala rupina Nyai. Lalu teuing mama bujang-bujang wantun ngalawan cecak ninga sorot cecana ge. Mun asa serap Nyai teu benten teu ninga sorot mata-macan we. Hadeum Nyai ulah sekali-kali deui sasauran kitu. Bilain ngawartoskeun ka Ramana Jang Japar ke. Kalana nyaritaan mantili sedang nu dicaritaan kalah kamesem. Kutan galak ka Ramana Kang Japar teh mah. Sanes galak deui Nyai langkung tigalak kasebat jago di dieu mah. Terus jawara ti tetar Cilawu teh atuh mulai duana Nyai. Tong bujang menampi tenggeulan ti anjeunna sacak disentak ge ka ngomong mah. Meni murag asa murag jantung teh. Subahna dek koncenang deui. Mangkaning salira jangkung badag eueuh salirana. Misbah plang sangadulang godeg hampir terpung jeung jangot. Ramo panangan ini baru sekel atuh penekna mah. Matak pika gilaeun Nyai. Eta naon teh batu ali meuni naretes da. Sakali ngepret teh da matak nyeri atuh. Sajabati panas tengah jenol deui. Naon papanjangannya sok atuh antosna di tepas beli. Lieur mangkaning sakieu panasna Nyai. Kalana pok deui nita ungah ka mantili. Tapi mantili tetap mugen teu daek ungah. Heuleut sawatara menit waktu mantili keur ngajanteng di buruan. Ujug-ujug jeleng dua lalaki tayalian Ki Baduy jeung Ki Darsim. Laluncatan ti pongpok imah kalawan teu tatapa sini cungceg nyerekelan kalalengan mantili. Uguh we sakedapan memantili reuwas turut sarta nyarita. Nanaon ieu teh ngadona rewak leungeun? Lesotkeun. Mantili ngepes-ngepes leungeun tapi Ki Baduy jeung Ki Darsim kalah ngabedol ku dasar kitu paraminta. Mantili beuki boga rasa curiga. Disereg kajudi ku hatena yen eta jalma nu tiluan rek milampah goreng. Sedeng para mitra Ki Galuh mamah teu kaluar manehna nungguan di jero bari geus sadia tamang keur ngaringkus mantili. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Para mitra anu mulya. Harita para wargi sadaya Ki Galuh mah tuluy bener Ki Galuh mah Ki Kalana tuluy nyarita. Sagiras-girasna ge awewe atulah najan sato nu giras ge teu burung beunang ku jalan akal mah. Sok galurus kadinya euy, sabelasna ge bikang. Sekalana meninggah hina pisan abongkeuna ka jiwa awewe direken keuyeub apu. Asa jauh tina ukuran anggang tina sangkaan dianggap ku jalma nu tilu mamantili teh jiwa awewe biasa. Nungan saukur pinter ngaliwat jeung nyamel. Tapi keur mantili lain deui samodel awewe sejen. Harita sanggeus kalana nyarita kitu teh para mitra. Bari baturna harita teh nu duaan ngabebedoleungeun. Sakilat harita mantili ngebrehkeun gerakan bajing luncat. Pangwaris ti Paha Ardasit almarhum bapana awak mantili ngajol sedengkeun para mitra dampa suku sabelah ngajejek dada kalana anu keur ngajegah hareupeunana cedak berat leungeun Ki Baduy jeung leungeun Ki Darsim lesot. Curalit mantili ngajurali ka tukang harita kalana ngadayag dagan. Da pugu dijejek dadana sakitu rosana. Kurang ajar oi.
awewe nyeun cuman caka ka aing. Hayu tarewakeun ieu. Kalana marentah babat kabaturanana. Bari nyebakan dada para mitra. Harita teh taksiran nyeri urut di jejak ku Mantili. Untung kalah kasungu cia bangsat-bangsat, hayo gerak rejet cia diri kaula. Maju ti duanana kagok nyingharupan saulu mah. Mantili kukubuk. Bari merosotkeun samping kari calana pangsi pamereti aki eho. Harita samping ngalumruk dina taneuh teh ditoker ka sisi. Terus ngebrehkeun pasangan jeung jurus-jurus nu hebat. Di antarana ngebrehkeun gerak Cimane, gerak Sabanar anu terus nguriling di tengah lingkung. Di tengah-tengah lingkung jalma tilu. Di bareng kurina trinata mata anu semu giras. Harita Ki Baduy para mitra. Teu sabar manehna jojo nyeureudeg ngameh bareng jeung Ki Darsim. Maksudna rek ngarontok ti gigir ngan orokaya nu dirontok leuwih rikat bata nu ngarontok. Harita para mitra Mantili ngaukur seuri. Mantili ngarengkog awakna rada ngalegedai ka tukang. Teu katitenan para mitra nu jadi lawan. Siku Mantili kecak katuhun atuh ngotok dada. Sia, cedak dayagdag Ki Darsim jeung Ki Baduy ting dayagdag. Samalah Ki Darsim kuat kanyengir puguh we. Kalana beuki panas manehna nyeureudeg dua taksiran para mitra. Geus teu mikirkeun ka jiwa awewe ngadon ngapistelkeun gempuran peup nu sakitu badag jeung kakerna. Kurang ajar sia resakeun sia. Siat. Kalana ngaluarkeun sora tarik marengan seleberna peureub anu kaharup di lalempeng kana beungeut. Dek pigelang leungeun kalana ditakis. Puguh we asa tamak panas asa dijejeleh ku pantar awewe. Kalana terus nyereg bari ngirimkeun tenggeulan-tenggeulanana tapi hiji ge can hasil. Sabab Mantili asa beuki cincing hut het naksisan serangan pihak lawan. Katingali menilincah nakar awak gulak-gilak bari terus mundur. Kalana para mitra menihut hut het harita. Tek dua pigelang leungeun antara kalana jeung Mantili disada ngabeletuk. Harita keneh para mitra Mantili ngeceri. Jabrod dada kalana kabeunangan. Ku gempuran jurus sajajar teu wudu kalana kuat dadayag dagan. Keur kitu teu dibere omer harita Mantili luncat ka hareup nyusul tepus. Awakna mutar sedang suku anu sabeulah ngangkat. Jabrod suku Mantili ngacap beungeut kalana. Tumerap ka kalana lain lumayan. Sakali disepak para mitra. Jabrod. Kalana leungit di temah wadi manehna ngaguak beri nukupan beungeut. Setan sia. Ki Baduy nyentak tukangeunana bari ngajamak buuk Mantili. Da puguh-buukna ngarumai leung. Harita teh beuheung Mantili ngalengak. Sirilik Ki Darsim nyerilik maksudna marek ngakitik beungeut Mantili. Ngan orokaya. Mantili teh eleh akal ngajingkrak dina gerakan kuda adean. Suku sabeulah ngonojer ka tukang. Ki Baduy kontan aduh-aduhan sababogonagog kajejak pisan. Harita nyengir para mitra. Nyengir bari nungkupan bogonagog. Geus semua henteu kana nyeri jeung seueul sedengkeun dampal leungeun Darsim. Meuni meber kalawan diembat ngancam kana puceuli. Dek leungeun Darsim ditakis bareng jeung kitu. Mantili ngadoyongkeun awak sabeulah kenca marengan peureub katuhu diembat. Hiu jabrod. Darsim ngaharekeng para mitra. Semu seueul kalana nu geus kabeunangan dijejak dadana nyuruntul ti gigir. Make ngalugas bedog sagala. Bedog kalana ngolebat ti gigir. Disada ngahiuk nyaan lain lalaworakeun nya ge Mantili kasebut jiwa awewe dina karencingesan jeung kapinteranna mah teu eleh ku pihak lalaki. Harita gentak ngareundeuk plos serangan bedog kalana nyamos saukur nyabet angin. Wing bedog kalana geus teu hasil nyabet beuheung teh terus nyabetan suku. Para wargi sadaya hut het para mitra nu nyerang. Nya kitu keneh Mantili para mitra. Kadang-kadang harita teh ngaceri tarik. Maksud jeung tujuan ngajeri teh keur namahan tanaga pikeun dirina di mana waktu keur nyerang. Malah Mantili ngabelur suruh si Ganu Hiber. Disangka ku kalana mah luncat kana dahan muncang padahal Mantili luncat kana soronoi imah kalana. Sabot kalana keur nongongan bari tangah kana dahan muncang. Sakilat Mantili ngalayang ti luhur soronoi dina gerakan kapinis manting dibarengan ku sora tarik. Jabrod sirah kalana dibanting ti gigir. Atuh puguh we para mitra. Kalana nyolonton congo bedog ampir-ampiran rek nyiruk beuteung Ki Baduy. Ngan hadena Ki Baduy cukup rikat. Manehna ngagentak luncat ka gigir. Lamun teu kitu taksiran kapanggang ku bedog baturna sorangan.
sedang mantili geus nyampak ngelur tangkal muncang ngacegak dina dahana bari cecil ketekan seri ti ditu mama panas kanu jadi lawan. Kunaon anika teh ngadorek dengar batur sosorangan atuh rek macakan tiasna hulu mah tong make jeung ndengar batur sorangan teu ngaarkeun kana tanggal muncang atau kana batu gede. Para mitra kaum dangu puguh we harita para mitra kalana dipapanas ku mantili teh manehna ngaheab nafsu ngakedur amarah teu kawadahan bangkawarana keur sia awewe gede sungut rasakeun sia siap modar sia kalana ngabelesur bari nigaskeun bedog ngahasil tapi kalana ugal-ugil ngabebedol-bedog si horeng hasilna nyeblok kana dahan muncang sedang nurek di alapatina ngajuralit luncat deui ka handap datang kana taneuh nyaranog pisan kagigireun Ki Darsim teu loba nu dipikir deui Ki Darsim ngalugas bedog sarta disabatkeun ka handap maksudna marek nyacar suku mantili belesur mantili luncat atuh Darsim nyamos malah maawak rada murilit keur kitu pundukna dijejek ti luhur dek solontog bru Darsim nyuksru kana taneuh korejat Darsim ngorejat ka karage rek jeung nangtung sakilat mantili luncat nai nyerag dada bari toleh ngaluarkeun sora nu lambat naker. Darsim ngaharakeng gelak-gelak olah butar getih tidak sungutna bari salantan solonton di siga hayam katutu para mitra beda hayam kutoun sakilat para mitra Ki Baduy luncat bari nyabetkeun bedogna lep mantili ngalalepkeun sirah keblos bedog Ki Baduy nyamos aya ku edas eta kakesitan mantili sanggeus micin pibahyaeun ku jalan ngalalepkeun sirah teh kanyahoan meret enggelan kepang ti gigir cedak lengak Ki Baduy ngalengak ka banting pisan cukang irungna lagi getih ngalei tina liang irung Ki Baduy kaluar masihan kumis keur kitu disusul tepus ku mantili ngabistelkeun gempuran peureup nu cukup rosa jibarengan ku tanaga cia cabrod kelekek Ki Baduy ongke kaluar getih tina sungut nyaan mantili jadi garang harita Ki Baduy keur babalongkengan teh dihanca palebah pueu ceulina dibanting ku suku bari awak muter teu beda ti panggal jabron koloyong Ki Baduy kuat kokoloyongan semulieur teu puguh para mitra teu puguh deung deuleuan akhirna mah Ki Baduy rubuh jeleng mantili lucat nepak ka leungeun Ki Baduy bedog lesot tina leungeunna ceg ku mantili dicokot sarta bedog diulinkeun hareupeun dua lawan di antarana kalana jeung Darsim nu kakara sadar siap bedog diulinkeun ku mantili suat siat ayo geura malaju sia bangsat mantili kukubuk ngadenge kekecapan kitu komo kalana asa tamah panas jeleng luncat ka hareup bedog teu antepan ngolebat ti gigir wing tang dua bedog abor ngaburicak bidieu kemangseun siap mantili males nyabetkeun bedog ngan orok kaya waktosna kabujeng see para mitra